Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina may yahdillah fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Pengurus Masjid Al Ihwan anu kusim geuning hormat, para bapak, para ibu jemaah pangosan Masjid Al Ihwan anu sami-sami hormat. Mudah-mudahan sadayanan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur rangsangakeun ka Allah Subhanahu wa taala kersaning kudrat irodat mantena. Urang sadayana tiasa riungkempel dina maqam anu mulia ieu. Shalawat miwasalam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna, mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging sapatna. Para bapak, para ibu, alhamdulillah urang sadayana dina sunten ayeuna dipasihan kesehatan ku Allah oge tiasa ngalaksanakeun salah sawios kewajiban nyaeta milelmu. Pamudah-mudahan riungan urang sadayana sing janten wasilah kana lungsurna magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Supados ageung barokah mangga urang buka heula ieu acara pangosan basmalah sasarengan. Oke urang niatan calikna di masjid nyaeta seja itikaf sareng taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadha masjid taqarruban Allah madum tupihi sunatan lillahi taala. Atuh sakumaha biasa sarta can pangosan kawitan urang sadaya urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan simkuring sakeluarga para bapak bairu jamaah Masjid Al Ihwan umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di Leuwih Saeng Panyalahan Sukaherang Indonesia oge kaum muslimin wa muslimat anu aya di mana bae ti masjid ka magrib. Pamudah-mudahan urang sadayana ku Allah dipaparin hidayah, taufik, magfirah, rahmat, ridona, fadlahna, barokahna Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan urang sadaya sehatkeun jasmani, rohani, dunya, akhiratna. Utamina mudah-mudahan urang sadaya jantenkeun hamba Allah anu sholihin. Hamba Allah sholihin sholihat, hamba mutakin, hamba Allah anu bahagia dunya jeung akhiratna. Salajengna urang ngadoa ka ngawargi-wargi urang sadayana anu dina saat ayeuna dipasihan cocobi. Ku Allah boh teu damang lahir, teu damang batin, wabil khusus kanggo Pak Haji Abdul Fatah, Pak Jindang Badrudin, oge panginten CN, oge atuh panginten bae kula nanti Ibu Dede, Pak Amin. Oge sanu teu damang nih Bu. Oh, Pak Dudungnya, Pak Dudungnya mudah-mudahan anu teu daramang khususna di sebatan me umumna masabe anu teu daramang urang doakeun. Mudah-mudahan Allah nyabut kana panyawatna. Amin. Mudah-mudahan aranjeunna pasian kasobaran katabahan. Amin. Mudah-mudahan eta teu daramang teh sing enggal disiatkeun oge sing janten kiparot kanggo dosa aranjeunna. Amin. Ibu-ibu nuju hamil mudah-mudahan mana kertasna teh jang pieuh? Mudah-mudahan anu ayo oh, yang mau ke mana? Mudah-mudahan disehatkeun ibuna oge nu dikandungna. Mudah-mudahan iya gitu. Wadahan atuh si ganu iya nya. Oh nya. Mudah-mudahan sehat ibu na murang kali. Nah wabil khusus ya teh ibu. Loh nya sok atunu halamir wakit lah kayaknya.
mudah-mudahan ya ngedul TDKM dicarekan lah. Mudah-mudahan sehat ibu nak murangkalina dijaga diraksa ku Allah dina waktosna lancar. Salamat ibu nak, mudah-mudahan murangkali pamegat dijandinkeun soleh istri solehah. Urang sadayana oge palaputa urang sadayana dina raraga mirai ilmu bahwa di sakolana di pasantrena di masjid limna mudah-mudahan Allah maparin ka urang sadayana ka palaputa urang dina urang ilmu anu barokah manfaat oge mudah-mudahan dua khusus kan bade rujian oge anu bade ngiring tes pangintunya tes ka perguruan tinggi mudah-mudahan ku Allah dilancarkeun oge dihasilkeun maksadna. Tamina mudah-mudahan urang sadaya duwirah urang pasihan ilmu barokah ku sabab hayata ilmu urang sadayana paputar diangkat derajat dunia sanghiratna. Oge salajengna urang sadaya urang ngadongan ni raga urang kasab boh tukang dagang, tukang tani, pegawai negeri, pegawai swastanan, burkulina anu nganggurna mudah-mudahan ku Allah dibukakeun pakasaban anak Allah maparin rezeki anu jembar ruas barokah maslahat manfaat dunia sinang akhiratna. Oke, mudah-mudahan salajengna urang sadayana urang ngadoa kanggo urang sadayana wabil khusus na di masjid oge di kampung Luiseng ka muslimat di Indonesia umumna oge di mana bae mudah-mudahan urang sadayana ditebihkeun tina balai dunia berhat utamina mudah-mudahan COVID-19 diangkat ku Allah digentosan ku keamanan kasuburan mudah-mudahan urang ngadoa Indonesia sing jadengkeun negara anu baladun thayyibatun warobbun ghafur. Karuan-karuan urang sadaya nu parantos mulih ka rahmatullah pamudah-mudahan aranjeuna ditampi iman Islamna dihampur dosana tempatkeun tempat anu pinuku magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala pas nikmat kubur mudah-mudahan makbaron jantenkeun radotun min riyadil jannah. Pamaksedan urang sadaya nu saemu Allah mudah-mudahan Allah ngobul tamina urang sadaya dibahagiakeun dunia sareng akhiratna. Bi barokati mi Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati wa sahbihi kirami Syai'ul lahumul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jami'il ambir rusalin wa mursalin Sayyidina Abu Bakar Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab Sayyidina Usman bin Affan Sayyidina Ali bin Abi Thalib Garamal Wajah wa sahabati radiyallahu anhum wa tabi'in wa tabi'in summa ila ulama musanibin wa suhada wa salin wa malaikatil muqarabin khususan ila sayamnul qadir yang kandah salam sirahu Kiai Haji Bon Subhana Kiai Haji Muhaimin Kiai Indang Sipidayat Mustafa Ghafar dunuba wa napa misyafati wa napa bil misyafati wa al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila arwah ya abayna wa umat rajulina wa ima syakhina wa imina wa jami'il muslimat wa mu'minat mimma syarikil hari wa mughari biha khususan sok pak tu sebatan karhun teh masih tiba masih mati tinggal toy
karun-karun para ibu para bapak nungaraos ekor-ekor muslimin muslimat Indonesia sering penyalahan di Cukaherang Indonesia aranjeun tampi iman Islamna diampun dosa-dosa gagakeun pakuburanana mudah-mudahan makbarah jannah dunya. Allahumma gfir lahum warhamhum wa bihim wa'fu'anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana zid bi basyashfi asbi asbi nuderamang Pak Haji Abdul Fatah, Pak Memet, Pak Jinang Badrudin. Pak Dudungnya dan sunteramang. Anta sabila sipa ila sipa wa sipa an lai duga sakoman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nu bade ka hajinya dan lilis baroni oge bade oge dipuloh di Rahman tun ayeuna mudah-mudahan ku Allah disehatkeun dilancarkeun mudah-mudahan dijantenkeun haji anu makbul makbulah mabrur marah oge tiasa widei. Bibarokati min Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil aminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nu'udzubika min jodi bala wa darki syaqqa wa su'in qadha wa samati dhalla. Allahumma inna Allahumma ansurna fa inna fadhin wa amtalana fa inna fadhin wa aghfir lana fa inna ghafurun wa rahmna fa inna ghafurun wa zukna min wahdina wa najina min qawmin dhalimin. Allahumma inna nas'aluka wa nad'u min nabiyyika Muhammadin zan nabiyyi rahmah. Ya Muhammad inna tawajjana nabiyyika rabbi hajatina naun di parantos di rekes kan urang sadaya nama Allah ngabungai jeban saena oge nu awana mun ditebihkeun utamina urang sadaya dibahagiakeun dunia akhiratna ridok dalana nu baso bin alfatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi minar rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyuba izanada rabbahu anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashabna ma bihi min durri wa atainahu ahlah. Fastajabna lahu fakashabna ma bihi min durri wa atainahu ahlah. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'hum rahmatan min indina wa zikrol. Baikkan ibu pilih empat biar wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'hum rahmatan min indina wa zikrolil abidin. Wa Ismail wa Idris wa Zalkif. Wa Ismail wa
sabirin. Kulum minas sabirin. Wa adkhalnahum bi rahmatina. Innahum minas sholihin. Innahum minas sholihin. Wa zannuni izzahaba mugodiban padonna allan naqniroi panada fiddulumats. Dulu mati Allah ilaha illa anta Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dholimin. Fastajabna lahu wa najjainahu minal ghom. Fastajabna lahu wa najjainahu minal ghom. Wa kadzalika nunjil mu'minin. Wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi la tazarni fardaw wa anta khairur warisin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslana lahu zaujah. Fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslana lahu zaujah. Innahum kanu yusari'una fil khairati. Pengapi teh butos makan gitu. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yadunana rogobaw wa rohaba. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yadunana rogobaw wa rohaba. Wa kanu lana khashi'in. Wa kanu lana khashi'in. Wallati ahsanat farjaha panapakhna fiha min ruhina. Panapakhna piha min ruhina wa ja'alnaha wabnaha ayatal lil alamin. Sok bu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Inna hadhihi
wa ana rabbukum fa'budun. Wataqatta'u amrahum bainahum. Wataqatta'u amrahum bainahum. Kullun ilayna raji'un. Kullun ilayna raji'un. Faman ya'mal minas soliati wa huwa mu'minu fala kufrana lisa'i. Faman ya'mal minas soliati wa huwa mu'minu fala kufrana lisa'i. Wa inna lahu katibun. Haramun ala qaryatin alaknaha annahum la yarji'un. Haramun ala qaryatin alaknaha annahum la yarji'un. Tah kadinya we lah tinggali urang hartosan heula. Bismillahirrahmanirrahim. Wayuba sareng nyaritakeun anjeun Muhammad. Wayuba sareng nyaritakeun anjeun Muhammad ka Nabi Ayub. Dibuang eta teh nya fi'ilna. Wadgur Ayuba. Wayuba sareng ngisahkeun anjeun Muhammad, nyarioskeun anjeun Muhammad ka Nabi Ayub. Iznada dina waktu ngagero Nabi Ayub, robahu ka pangeranana Nabi Ayub. Idnada dina waktu ngagero Nabi Ayub, robahu ka pangeranana Nabi Ayub. Ani sayaktosna abdi masa kena ni ka abdi. Naon aduru penyakit. Naon aduru penyakit. Bangetna penyakit. Wa anta sangari Gusti arhamur rahimin eta anu pangnyaahna ti antara anu nyaah. Pangbageurna ti antara anu bageur. Pastajabna tuluy ngaijabah kami lahu ka Nabi Ayub. Pastajabna teras ngaijabah kami lahu ka Nabi Ayub. Pakasyapna tuluy mukakeun kami makana perkara bihi anu aya ema di Nabi Ayub. Mindurin tina penyakit, tina kabaratan penyakit di dieu Bu. Wa ataina sareng masihkan kami hu ka Nabi Ayub ahlahu ka ahlina Ayub. Wa mislam sareng samisilna ahli. Ma'ahum sartana ahli. Rohmatan karena jadi rohmat min indinati sandingin kami. Wa zikro sareng jadi pitutur lil abidina pikeun jama-jama anu ibadah. Wa Ismail wa Idris wa Dalkif wa Is Ismaila sareng nyarita ke anjeun Muhammad Ismail ka Nabi Ismail. Wa Idrisa sareng Nabi Idris wa Dalkib sareng Dalkib. Kuluna ari masing-masing minasobirin eta tirengrengan jama-jama nu sarobar. Wa adkhalna sareng ngasupkeun kami hu ka masing-masing nu tadi Ismail Idris Kipli. Pirohmatina dirona rohmat kami, pirohmatina dina rohmat kami. Inna sayang tosna anu kabeh. Nyata sa Idris Ismail Idris Dul minas solihin eta tireng-rengan jama-jama nu saroleh.
Wa zannuni sareng nyaritakeun anjeun Muhammad ka zannun nu gobagaan danun teh nu boga ngabaal naon hut tauk nyaeta na bisa Yunus inda badina waktu init danun mugo diban barina ambek mugo diman barina ambek padona mangka nyangka danun Allah nak dirokana yen muang ngau kuman kami alaika danun panada teras ngagero danun bidul mati dina pirang-pirang popoek tilu popoek nate danun teh bu kaiji poek leut peuting poek na lautan katilu poek na beuteung lauk Allah sektos natin Allah yang tayadu Allah ilah atau ayah anu dihak dibadahan ilah anta kajaban jen subhanaka masuci anjen ini sektos nabdi kuntu ayah miminat zolimin tireng-rengan jama-jama nu dolim pastajabna teras ngaijabah kami lauka dan nun Wana jaina sareng nyalametkeun kami ukadeunun minal gommi tina kabingung wa kazalika nya kitu saperti nyalametkeun kami kadanun nuji nyalametkeun kami al mu'minina ka jama-jama nu mu'min wa zakari wa zakaria sareng nyaritakeun anjeun Muhammad ka nabi Zakaria Ida izna za dina waktu ngagero Zakaria Robbahu kapangerana Zakaria Robbi nun pangeran nabi latadar ulan ngantep gusti nikabdi Tekengi ngantunken gusti nikabdi ngantep gusti nikabdi Pardan barina nyorangan Wa anta sengi gusti eta khairul warisin pangsaena nu ngawaris kabeh Pasta jabna teras ngai jabang kami laukan Nabi Zakaria. Wawahabna sarang masyan kami laukan Zakaria Yahya ka Yahya. Ka Nabi Yahya waslana sarang ngabereskeun kami laukan Zakaria. Zauzahu ka bojona Zakaria. Inna sayang tos nanu dicaritakeun kabeh ti Nabi naon tadi teh. Oh, Ayub teras naon Ismail Idris Dakipi jeung nu sadayana nya kanu aya nu kabeh yusari una eta babalapan anu kabeh pil khairati dina pirang-pirang kasayan wayaduna sareng ngagero nu kabeh na ka kami rogoban garina resep kana rahmat kami Warohaban sareng sieun tina siksa kami wakanu sareng aya nu kabelana ka kami khosiin eta DPDP kabeh rendah naon Bu diri DPD deferna diri walati sareng nyaritakeun anjeun Muhammad ka Siti Maryam walati sareng nyaritakeun anjeun ka Siti Maryam alati anu Asonat ngaraksa lati nyata sa Siti Mar ya. Parjaha kana farjina lati papahna tuluy panapahna panapahna teras niup kami pihadina itu Maryam miruhina tina ruh kami nyata miwarang Jibril ruh tadi dia mah Jibrilnya Ruh ne miruhina tina ruh na kami nyata Jibril di piwarang naon niup beteungna Siti Mar wajalna sareng ngajadikeun kami haka Maryam wabna sareng putrana Maryam ayatan eta tanda lil alamin pikeun alam kabeh manusia jin jeung malaikat inna hadi sayaktosna ieu agama Islam Ummatukum nyaeta agama aranjeun kabeh ummatan wahidah nyaeta agama nu sahiji wa ana sareng ari kami robbukum eta pangaren anjeun pabudu maka kuribadah aranjeun ni ka kami
wa taqattu sareng kedah margatkeun aranjeun amrum kana urusan itu Yahudi jeung Nasoro baina umantara nausi jeung Nasoro kulun ari masing-masing ilina ka kami rajiun eta bakal balik sadayana. Pamain saja mayamanu beramal man minas soliati tina pirang-pirang amal soleh wahua berjama muminun eta iman palaku prona maka temenang nampik disayi kana rumah kuna jama wa inna serengkang sayaktusna kami lahu kaita kulun katimun eta nyatetken gaben catet buka deh. Warumun sengharam ala koryatin ka kor keji kampung alakna ngaruksakan kami aka koryah innaum sayaktosna itu koryah layar nyiun sadayana lana jaidah layar nyiun sadayana bakal balik ka Allah tos urang surahkeun bu bismillahirrahmanirrahim wadkur ayyuba ceritakan ku anjen Muhammad kisah Ayub anu kaya loba naona loba hartana ingon-ingona loba ibu anakna loba awewena cantik maranana Siti Rohmah putra Nabi Yusuf nganku Allah dicoba eta Nabi Ayub teh dipasihan teu damang dina kisah mah ieu teh teu damangna teh jang pipih 3 tahun 7 tahun kisah ayah nyarioskeun 18 tahun. Nah Nabi Ayub teu menta ngadoa ka Allah ditanyakeun ka Rohmah, Rohmah geus sabaraha tahun kami sehat? 80 tahun Kang. Sehat teh. Tah Nabi Ayub dipasihan dina kisah mah 18 tahun teu damang abdi isin ka Allah kudu naon? Kudu ngadoa sabab sehat abdi 80 tahun. Sehingga Nabi Ayub teh ibunya nu tadina beunghar, ah dina ieu mah dina naon? Tah. Dicoba ku Allah kahiji dicobana teh ku leungitna sakabeh hartana. Ingon-ingona jeung sabangsana teh leungit kabeh. Anakna maraot. Pejet awakna buyan awakna. Cek sapalih mah bau masyarakatna ninggalkeun kecuali anu teu ninggalkeun teh bojona. Ngan kuli dilateung mah bojona ge nya dina tafsir Munir tingali nembe teh saliwat cang bibi aduh kabujeung waktosna beak. Kieu cenah. Nabi Ayub teh da alimeun ngadoa sabab izin ku Allah sabab kuring naon? Sehatna 80 tahun karek dibere cobaan 18 tahun piraku kudu naon unjukkan ieu mah da nabi nya urang dibere riot sakoe ge geus naon asa pang naonna heueuh tah ieu teh keur naon keur contoeun teung urang moidoh di mana urang teh lamun dicoba ku Allah teh nya keun sing naon sing sabar nya 18 istrina merenang kaluman ayawe belis cenah bu dina ieu mah Munir mah belis ngarupakeun jelema datangna teh ka awewena omah lamun teh mah hayang cager cenah salaki anjeun heug ku kami cagerkeun kami teh panginan anjeun teh sujud bae ka kami 1 kali maka bakal dicageurkeun eta panyakit harta jeung anak ge bakal daratang deui syaratna anjeun teu pira asal anjeun sujud ka kami sabab kami teh pangeran anjeun dibejakeun tah ku saha ku Siti Rohmah teh Kang dieu mah aya nu ngomong nya ieu teh cenaon kahiji beak harta anak maraot sabab Ayub teh naon bageur bu Ayub mah dina kisah teh hartana dibagi-bagikeun jalma yatim diurus randa-randa dirawat diiteun diparasian ieu
dicoba leungit hartana tuluy naon dibere teu damang sadayana naon masyarakatna ngantunkeun sabab geuleuh. Hay Kang, hiji cenah saratna asal sujud cenah kana tadi langsung dicarekan rohmah teh. Apaleun ayub mah nu ngabungkeul ka eta rohmah teh saha? Setan. Dugi ka naon? Rohmah nyingkah cenah kitu gawe mah anjeun teh. Ieu teh percobaan ti saha? Ti Allah Subhanahu. Bakat kunaon beungharna boga panggilingan ayub mah Bu. Panggilingan gandrum jeung syair teh terbuatna kahiji tina emas, kadua tina perak. Mata hartana teh ngalimpah. Sadayana leungit sekitar 18 tahun dicoba ku Allah, sanggeus ayub DP-DP ka Allah, nya ku Allah dileungitkeun eta panyakitna. Dinaonkeun Bu? Dileungitkeun panyakit, panyakitna. Tah pakasab Nabi min durin wa ataina ahlahu, bahkan ku kasobaran Nabi Ayub anjeunna naon? Sabar, sabari naon? Dipunut ku Allah teh para putrana hartana dibeakeun ku Allah sadayana, bahkan masyarakat naon ngajauhan nu teu akhir sabada naon? Bojona nyarita kudu sujud diusir ku saha? Ku Nabi Ayub. Sabab naon? Sabab eta mah sanes naon? Miwarang teu sageur nyaeta naon? Meureun bojona teh meureun bakat ku naon? Kesel meureun nyabunya. Heuh atuh 10 taun meureun nya. Tah, tapi sabar Nabi Ayub ku Allah geus dinaonkeun, dibukakeun nya. Teras naon, naon anu aya dina madarat dina jiwa anjeuna dipasihan deui Nabi Ayub teh naon? Hartana daratang deui, budakna daratang deui, bahkan dibere kanoraan eta awéna teh. Yang pi? Sabaraha kitu ngalahirkeun budak lalaki jeung ieu teh ditikeulkeun ku Allah. Hartana daratang deui. Ladang naon? Ladang sobar. Nya angkat da sobar teh babari nya bunya disebatna teh nya ngan hese teh naonna. Nah, tah betak keur urang sadayana diajar bunya, diajar naon? Diajar sobar. Nya ari nya sobar teh na kaiji sobar dina ngalaksanakeun katoatan ka Allah Subhanahu. Kadua sobar nya naon? Nandangan maksiat. Katilu sobar nandangan pak musibat panyakit. Tah ladang sobarna naon Nabi Ayub, maka dibukakeun naon anu aya madati Nabi Ayub, bahkan wa ataina masihan kami ka Ayub ahlahu ka ahlina, tegasna awaldahu lalaki inas bi ain ahyu kuyan hirup lausabra wa kulun masing-masing min sin paeni salasun osapun, dipasihan budak loba sanggeus naon, sanggeus dicoba mah ditikelkeun ku Allah budak lalakina, budak awéna ge ditikelkeun ku Allah loba deui. Ladang sobar Nabi Ayub. Urang sadaya punya gade lamun teh mah urang dicoba ku Allah kahiji sing sabar dina kaleksagen katoatan. Pait Bu ngaksan katoatan teh nya. Sholat haroream ya, belah naon puasa haroream, ngaji Quran haroream, pahit lamun teu boga naon, teu boga kasobaran. Kadua naon dina kamasihatan batur lalumpatan kamasihatan hayang nuturkeun, tapi urang sing sabar karena pengajian haroream ya bunya haroream ya, karena kamasihatan mah hayang naon, hayang milu ya. Komo kamari mah dina bulan Ramadan loba duitnya punya. Hayang teh na dah haroream we geus teh mun aya teh yang hura-hura nya. Da eta setan keun cenah sia aing kamari cenah sabulan dinaon dicengker. Ku Allah teh dina waktu naon malam lebaran mah digoda deui sabab kami cenah ceuk setan teh naon geus bebas dina belenggu
matak teu saeutik jalma nu merayakan kemenangan naon mabok jeung kaditu ka dieu teh teu urang mah eta teh kade teh dieu katilu sobar dina panyakit tehnya panyakit teh sabab naon urang sing belajar lamun teh mah dibere naon dibere musi sibah kadang kala karasa apa musim kuring lah ibu komo keur ti heula makeun ngora kene batur jarak jag urang bae gering rasa naon Allah teh neung tuyangan ka urang teh sekeng teh ningari naon batur naon tapi di balik eta urang di bae naon ku kasobaran mah ternyata hikmah sobar teh Gusti terek neundeun naon kanyaah tapi kanyaah eta urang dicoba heula ku Allah ku panyakit nya kantenannya heuh atuh geus 10-2 tahun genap tahun teu bisa barang dahar gurang goreng aduh Gusti ngan kurpa paisan we nya kade nya urang sadayana teu keur ibu tayeun Nabi Ayub mah sabaraha 18 tahun ibu sok 18 tahun dicoba gering nepi ka beak teu gaduh naon-naon anjeuna naon sobar sehingga kesobaran eta Nabi Ayub ku Allah dipasian deui naon kahiji keluargana anakna didatangkeun deui digentian tuluy bojona dipansihan jeung putrana kangoraan bu hebatnya karena naon ieu teh karena nyaahna Allah nya supaya ieu teh wazikro jeung pitutur pikeun jalma anu mukmin. Heudah di nu gering mah, Bu, lain nu gering wungkul kudu sabar teh tuh. Ya, Bu. Mata aya basa naon? Amuni kalburian wahid deh, jalma mukminna seperti naon bangunan nu sahiji. Lamun gering anakna indungna ge sok milu naon? Gering. Nya. Komo geningannya keur budak keur leutik keur gering urang nya ari rieut nya. Kada lakina mah sok molor bae da nya. Awena we pokona nya. Heueuh, gering budak teh gering sahana. Hayu teh mata kasobaran teh kahiji kudu sobar dinu geringna, kadua kudu sobar teh dinu ngurus nu geringna. Geringna ulah naon? Arang rusula anu ngaladenana ge sami kedah naon? Sabar, insya Allah berkat sabar dua nana, ku Allah bakal dipasihan keistimewaan. Jadi tutur, tapi kan jama-jama nu sobar jama-jama itu nu ibadah tegasna anu naon balik ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala sesuatu na dikembalikan Gusti. Nah cek Nabi Ayub, rohmah ulah kitu. Sabab kami teh sehat mah dapan putra can saimbang roh mah karek 2 tahun 3 tahun mah sampai dina keterangan Nabi Ayub dicobana teu damangna 18 tahun wah punya Gusti iya Nabi Ayub urang mah da moal kuat ibu nya moal wa Ismail awin riza wadang kipri kulum minas sobirin tah Allah nyaritakan Muhammad ka Nabi Ismail Idris da kipri nah yusadayana genon jama-jama anu so kami nga asupkan ka masing-masing dina rahmat ka nukadayana teh Ismail Idris da kipri teh sadayana ge direng-rengan jama anu so tadina sia lain mah aya wasumia sareng disebut cenah Bu Kipli teh zal Kipli anu takapala bisa min jaminari Nabi da Kipli teh Bu tiap berangna teh puasa menanggung teu buka-buka anu ngabogaan kipri di kapala menanggung jadi berang teh nanggung te barang tuang nah kipri teh nah di dia ya jaminari wakiami jamilai sedengken petinga tutung nangtung sholat iya mah nabinya
berangna puasa ari peutingna naon? Salat teras nepi ka sakabeh peuting. Allahu Akbar. Dibere naon? Menanggung kana naon? Kapala teh menanggung, nu ngabogaan menanggung, menanggung ka hiji, menanggung dina berangna puasa bae, peutingna naon bae? Salat ba bae. Aduh, sapeuting ye Ibu, Gusti, Nabi ta ye. Tuluy deui wayak di baenana sareng ngupungan ngahukuman eta dakipi antara manusia teh anjeunna mah tara bendu Bu. Tara amek. Lamun urang mah nya lamun ngahukuman ka jelema komo lamun bedegong mah naon? Ah, meureun geus amek mah. Bebel kehet geus kaluar nya. Dakipi mah sobar we menanggung. Ieu mah meureun nya dakipi mah anu naon anu bedegong ieu teh. Dinaon? Ku dihampura ku dakipi mah. Nah, teu naon teu jeung amek. Tah ieu mah tak cik aya di urang anu naon? Nu siap puasa sahari teh siap teu barang doang. Malemna naon salat? Bara dibere naon? Dibere salat duhur 4 rakaat geus nya. Ngekobliahna 4 rakaat geus. Geus geus naon asa cara rangkeul nya. Cara rangkeul. Beda lamun poe sinetron nya, Bu. 2 jam teh nya. Tagen. Jadi bae bahkan salat mah jeung kana ngaji Quran. Mun ngaji Quran kareksa naon 5 menit teh geus tunuh. Nya. Salat geus naon? Cara rangkeunya mata dina bulan puasa mah geringna mun imam bodo-bodo ting wah cenah imam teh bodo nya taeunana geus naon tah dakipi mah henteu Bu matak disebut naon dakipi teh nyaeta menanggung kana naon dina naon takapa menanggung eta dakipi bisa mijaminah riku puasa sakabehna bereng berang leum nangtung sakabehna peuting nangtung teh naon salat malak napat kumuin ge aya jaman naon sahabat atawa napi jaman tabiin di mana aya jalma samalem teh wuduna teh sakali isa teh mangkamal sakali nepi ka kuat samalem teh 500 rakaat eta si jalma disebutna sujud jalma nu loba sujudna. Wah, keistimewaan lagi, keanehan lagi Bu. Dino kitu mah geus lah. Ku Allah teh bakal dipasihkeun nya. Nah, urang mah geremeng-geremeng nya Bu nya. Geremeng-geremeng urang atah. Ieu sadayana ge jama-jama anu wa zannuni iza ba mugodiban padona allana kriwali. Jeung caritakeun ku anjeun Muhammad ka Danun nyadun teh naon nyaeta Nabi Yunus teh indit barina amek ti kaumna berdegong bae nya kaumna teh nya teu nurut kabur we sa Nabi Yunus teh kabur ningalkeun bari teu aya idin ti kaum nah keuheul bakal ku keuheul nyangka eta saha Danun mah Allah moal ngahukum. Dina kisah mah nya, dina kisah ieu, teras cenah ini teh milu kana kapal. Saha Nabi Yunus teh, kapal teh pinuh penumpangna. Ceuk nakodana ceuk yeuna kaptena teh, oi cenah ieu teh pinuh teuing. Wayahna keur supaya salamet ieu nu aya dina jero kapal. Wayah nak kudu aya nu dipiceun. Dibawetkeun ka tengah la. Di lotre, ari lotrena teh keunana teh ka Nabi naon? Nujus nya Nabi Yunus. Lotreanana teh dibambetkeun we Nabi Yunus teh ka naon? Ka laut tuluy dicapluk ku naon? Lauk Nun. Tah di dinya naon? Nabi Yunus ngadoa naon? Panada pidumat maka ngegero eta Nabi Dun. Nah, dinun dina pirang-pirang pepo. Kahiji poekna peuting, kadua poekna laut,
katilu poekna beteng naon lauk tilu nah poekna tanya cek anjena la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad asbab eta doa tah Nabi Daud disalametkeun ku Allah sabab dina eta doa teh ternyata kumpul tasbih jeung tauhid banyak dina kitab-kitab naon doa bahwa keur ngarenggangkeun lamun urang ditimpa kabingung kasusah cenah naon dawamkeun doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dolimin wa kadeka nunjum nyakir doi kami nyalametkeun lamun jama mukmin dawam kana eta doa kabingung kasusah bakal dilengitkeun ku Allah ngan muka dina patul muin jang pipih euing sajalma anu teu damang dina patul muin juz 2 didinya dina paidatun sajalma anu maot meungi jumah jeung naon malam jumah maka insyaallah eta jalma teh dijauhkeun tina adab kubur. Kaduana sajalma dinya teh anu teu damang. Tuluy eta jalma dina teu damangna maca kulhu 100 balik. Maka moal aya fitnah kubur jeung moal digencet ku taneuh dina jero kubur. Maka dina siratna eta jalma bakal aya dina dampal malaikat. Dicana ku dampal panangan malaikat. Katilu sajalma anu teu damang. Tuluy eta jalma dina waktu teu damangna maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzalimin 40 balik. Maka lamun maot eta jalma maka maotna syahid. Kumaha lamun teh mah maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzalimin keur teu damang teh tapi sehat maka eta jama dihampura dosa naku Allah hebatna ieu doa naon la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu pastajamlahu maka Allah bakal ngijabah dina tingali dina satrasna Allah bakal ngijabah ida mugodiman paduan alaihi alihi panabi dulma alaihi subhanaka inni kuntu minado pasti jalan melau ngaijabah kami kalah kasa kan nabi dinun kada nun tului wanajainahu nyalametkeun kami kan nabi dinun minagomi tina kabi wakazalika cek janji Allah nyakitu deui seperti nyalametkeun kami kada nun maka kami bakal nyalametkeun kajalma mukmin anu ngadoa ku eta doa. Dan unten Nabi naon Yunus tah iya doa hebat na doa matak lamun teu damang maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzalimin 40 balik maka lamun teu mah dipunut ku Allah maka ganjaran eta jalma mati na bakal disebut jadi mati syahid lamun teu mah damang ku Allah dihampura dosa. Da ibunya. Tamatak dina kitab Riyadul Jannah dina Adkar Nawawi, lamun teh mah urang loba hutang kasusah yang etaeun, seueurkeun wae cenah doa ieu. Tah, nya. Osok Pak Aman da loba hutangna. Sama. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad. Nah, baca. Ngan, ya ya mak sakalian ngarah punah hutang Pak A ya. Sakalian Ibu Sami, ya salian ti doa eta wayahna dina subuh teh kieu tujuh uhian. Tujuh uhian teh kahiji
Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan. Nah, wa du'a min ajubni wa wa na'ubi min ghalbatid daini wa qoril sabara uihan tujuh uihan. Cenah lamun teh mah anjeun loba utang, subuh baca tujuh uihan eta tuluy Allahumma qini bihalalika an haramika wa aghnini badik aman sabaraha tujuh uihan. Teras doa Nabi Isa na ieu. Doa Isa na mah Allahumma farjalham kasih pargom mujibad wa mudorin rahmana dunya wa irah wa rahmama anta tarhamuna parhamna rahmatan tubdina bihan rahmati man siwak. Eta mah teu dikaidan rek satu kali dua kali tiga kali mangga tandina palihan eta ya kasih pargomnya sanesna sanesnya kuma yang kasih pargom ya kasih pargom ayeuna ningali eta nya kasih pargom ai parijal haya aya kasih par ai kasih par mumukakeun ka bingung sami parijal ham gom eta teh naon eta mah doa ti ieu tah anu Nabi Isa mah ya Allahumma parijal ham Isa mah ngadoa cek ieu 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 menir judul janah punten Bu nya ge mudah-mudahan we sing punah hutang paa yeun bejakeun kahiji jeung sarua ibu sarua sabab lamun ngadoakeun hutang ibu sing punah insyaallah aya nyinenti komo lamun ka bumi mah bari manaon amplop mawa isina ieu dibereun walus yeuna nya tos ye kieu kahiji subuh teh Bu Allahumma inna na'udzubika mina hammi wa hazan wa na'udzubika mina ajji wal kasal wa na'udzubika mina jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahri rijal sabaraha tujuh uihan wayahna eta mah asar subuh jeung asar sami dituluykeun ka Allahumma qina Allahumma qini bihalaikan an haramika wa agnini bipadika aman ta eta mah sahabat rasul ngaranna teh pode eukeun we lah hayo we di masjid ti rasul teh kunaon mah teh di masjid Gusti Rasul cen abdi teh puguh loba hutang ti rasul teh ieu baca we cen eta kaji nu tadi kadua Allahumma qini bihalaikan haramika wa agnini bipadika aman tah teras Nabi Isa Nabi Isa ge mere cenah lamun silaing loba hutang nya ieu baca Nabi Isa mah kieu Allahumma parijal ham kasih pargom mujibad dawatin mudorin rohmana dunya walirah warohimahuma tuti minhuma mantasa watamimunana parhamni rohmatan tubnini biha an rohmatiman siwak cek Isa kajenteng hutang loba ge punah ya insyaallah hudang ke mah jalan mah ke loba rezeki mah nu teu naon teu hartik otak lah ke lah Allah nu ieu sing yakin nya kudu seperti barudak itu barudaknya ku guruna ceuk bu nenti teh barudak ka Pangandaran siap Bu budak mah teu nyahuan kolotna teu boga siap we budak mah gede naona kawanina budak mah budak ka mana ka ditutu ka siap Bu siap we bener barudak mah dan nah terus kitu kolotna ge diayakeun we ku Allah ge nya ladang naon husnudon baru barudak sok sugan barudak budak ceuk bu nenti teh budak teh ka urang ka ditunya ka aboh sinanya alimbu abi mah teu boga duit eueuh barudak siap dina waktuna mah ini teh nya tah husnudona barudak ku Allah dieukeun tah eta katilu kieu dina naon suku padede teh tanbihul gopilin nah tanbihul gopilin teras dina aya riyadul jannah sami lamun teh mah boga hutang cen maneh teh loba ieu nya misil gunung sami bahasana teh jang pi baca we sina kulillahumma malikal mulki tutil mulka
Watam nu minum amplasa parhamni rahmatan tu iman. Eta. Tah eta tuluy tuluykeun rahmana dunya wal akhirah wa rahimahuma tu timin huma mantasa watam naumin huma mantasa parhamna rahmatan dugnini bihaan rahmati man siwak. Insyaallah cenah sakumaha sanajan sate gunung utangna bakal lunas insyaallah. Si yakin we kalohnya loba nu kaharti lah nya. Loba nu teu kaharti masalah dina rezeki mah nya asal urangna us ketaatan jeung naon kantenan di barengan ku naon ikhtiar mah nya. Ikhtiar jeung dina mah insyaallah nya. Tah husnudon nya ka Allah belajar. Jadi naon nu paling sulit teh urang teh komo awe mah naon nanemkeun husnudon. Naon lamun teu sabab awe mah kerasa Bu, teuing meureun sarua meureun nya. Meureun jeung Ibu teuing teuing di imah hungkul teuing ieu mah sarua. Lamun eueuh beas teh awe mah nya. Ieu beas awe mah nya. Biasana teh geus nguraheng nya. Ieu mah teh. Padakeun mah keun we atuh beas ge nya. Nu penting mah naon? Nyangu nya. Heuh keun bae teh nyangu mah nu penting naon? Daharna. Ieu mah geus puku biasa teh karung ge Kang geus naon? Geus oreng geus naon? Wah nya. Tah nu hese teh urang teh naon? Husnudon. Naon sae sangka ka saha? Kaloh matak tong aneh. Lamun awe mah redit. Ya. Tong aneh naon sababna? Sabab loba kasieu. Kasieuna. Keun ieu mah keun we ieu mah. Duka ieu mah akur duka henteu keun we. Ieu mah jang pih keun we ieu mah. Nah, kitu ieu mah nya. Nah, kitu ieu mah. Tah matak nya kade. Ibu nya ta eta kitu. Jadi nu tadi nah, salian ti naon doa ieu teh dina hadis teh kitu Bu. Ya kahiji di mana uang lo gede hutang loba hutang Allahumma inna naudika minal hamiwal azan tujuh uyan teras naon Allah makpini bihalaikan haromika wa agnini bipadika man acinah dom isa nama memuntu tuluikan adukan naon kulillahumma malikal mulki tutil mulka mantasa watang yumulka mantasa watu izu mantasa waktu dimantahnya biadikal khair inna kala pulisa engko ngan ayak doana rohmana dunya wairoh warohima huma tuti min huma mantasa watamu min huma mantasa parhamni rohmatan tugnini bihan romati mansiwak dina tanbil gopilin dina dina ujanah ayak insyaallah hutang gede gece ujang pih dina eta kitab maknya rasul ngabohongnya. Nah, insya Allah bakal ku Allah digampangkeun keur naona keur mayarna. Nah, insya Allah. Taeta kembali. Saterasna yuk tosnya eta doa kadenya Bu dawamkeun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dzalimin. Saterasna wadkur Zakaria idnada robbahu robbila tadarni pardahu wa antau irul wasiri wa antau irul warisin. Ceritakan ku anjen Muhammad Zakaria dina waktu ngagerok ka pangerana anjen mah ngadoana robbila tari pardahu wa antau irul wasin. Ya Allah mugi Gusti teu kaingan tep ka abi, abi teh nyara ngan kalawan teu gaduh budak teu gaduh naon. Nah, bila abin cenah tegaduh naon waladin yari suni sabab Nabi Zakaria teh waktu hari teh teu acan dipasihan putra ibu apa gabung mandul aya dina lagu nama 10 tahun sudah nya nyampi kita berumah tangga tah cenah lamun nu hayang boga naon nu baga budak ieu teh doa teh dawamkeun teu kagak dikareupna tingali jeung pi wa asnalahu jauh-jauh maka ngabereskeun kami
wawahabna lau Yahya kaiji ku ngadoa robila tararine Allah ngaijabah kana doana tuluy Allah mere ka putra Yahya tuluy naon bojona teh dinaonkeun dihamilkeun. Ye euy bejaan euy nu teu ieu nya. Nu teu boga ieu nya. Robi latara latadani pardau wa anta khairwa. Gusti ulah ngantep ka abdi pardan nyora nyurang anteh kalawan teu gaduh naon. Putra nu bakal ngawa ngawaris. Tuluy naon dijawab ku Allah, Allah ngaijabah kaitan Nabi Zakaria ku dibere saha? Yahya Yahya teh jadi na wa aslahna lau jauh-jauh bahkan Allah ngabereskeun ka saha kabojo kabojona tingali paatat makang mawa eta awewe bil waladi kawanon putra ba'da akmiha sabada gabugna sabada man dul. Kan Nabi Ibrahim ge nya dipasian putra teh nya geus naon geus sepuh. Pan kalau teh Gusti geuning abdi teh teu sepiraku Ibrahim teh geuning kinu. Kami dipasian geus sepuh dipasian nya. Nah, kan kana tah ieu cenah. Insyaallah tanya dawamkeun tapu. Sanu ieu teh nya. Nah, ieu Robi la tadarni pardau wa anta khairul. Kumaha? Oh, bayi tabung temang tonya keur urang ieu kade kedudukan. Kade tabung teh pangto keur urang kade lah nya. Nya kade nya teu kenging nya keur bayi tabung kade urang. Jadi mah nya we bagus we lah pokona mah urang ngadoa we ka Allah sing boga we nya. Entaeun. Kade nya. Oh gitu nyeun enti itu tadi. Ayalah mudah-mudahan we matak urang mah naon jalan agama nu ieu nya kadenya. Tah aya doa-doa ti Allah nya. Nya sing naon sing dipasihan kadenya, sing pasihan keturunan. Sabab geuningan nu dipasihan keturunan teh nya. Nya duh Gusti. Katinggalina teh nya meureun daeueuh naon. Lamun usaha maju ge da asa eueuh naon. Suka bungahan ya dan nunggu bungahkan di mana urang naon buka budaknya di mana capek urang teh tului naon tapak gawe capek urang teh ayah ladang nate di dahar usaha ku budak kuetanya bunga telepon capek urang di sawah datang budak serinya sok naon lengit ka naon lengit ka capek tayenya kaitan iya teh doan hade tah hebat lah. Robi lata dari parda wa anta khairul warisin. Amalkeun ta punya. Innahum pasal melahu wa anau Yahya waslana ujao. Yo innahum kanu yusariu napil. Sadayana ge nu tadi jama-jama anu gagancangan dina naon. Wayan unana sareng ngagero ka Allah, ngadoa ka Allah ka hiji naon. Rogoban, rogoban teh kana resep. Waroban jadi resep jeung sieun teh kedah naon kedah dijikeun keur masa urang keur kieu mah bu haup jeung roja teh kudu saimbang roja lamun roja teuing kena bakal naon bakal loba ngalamun ngalamun mumul usahanya lamun haup teuing nya haup teuing loba sieun ke teuing ke urang moal aya. Moal aya gerah kana ieu. Jadi keur masa kieu mah urang teh antara hop jeung roja teh kedah seimbang. Ngan lamun nu gering kade. Nu gering mah nu geus dina kasur nya. Di mana ulang ngarongok teh kedah urang nanemkeun sifat roja. Besaran hojana naon sababna kieu? Lamun teh mah urang ngalongok nu teu damang anu geus caket kana ieu nya. Eceu mah parantos seueur naonna kasayanana insyaallah ku Allah teh naon di oge nu teu damangna sing aya naon besar roja
boh nu teu damangna atanapi nu ngalongokna keur nu geus deukeut kana naon tereh dipanggil ku Allah mah nu kedah ditanemkeun dina nu kedah ditanamkeun dina jiwa manehna atawa nu ngalongokna eta teh rojana kedah badag daripada haup nah adenya tah ye nah sababna heueuh tah cik gusti abdi teh damang ye malah na patul muin mah aya dak ibu aya ye nanya tah aya tanah lamun teh mah dibere teh damang turun cenah dau ngamalkeun eta naon ieu doa cenah ieu teh insyaallah cenah waktu naon dina waktu naon dina waktu dipanggil ku Allah na eta jalma teh bakal disaekeun ngan euy panjang doana euy teu apal urang ge lah ngan pokona mah naon pokona mah rojana sing besar keur nu naon keur nu teu damang mah matak urang ge mun ngalongokan nu teu damang ge eceu mah yuswa panjang teh nya alhamdulillah bari naon seueur ibadahna kersaan ngaosna jeung sabangsana insyaallah ceu mah bakal naon bakal dip Allah dipanggil ku Allah teh husnul khotimah keur nu teu damangna jeung keur nu naon keur nu ngalongok mah ge kedah naon kedah digedekeun roja ai keur ayeuna mah urang nya jag-jag belejag keneh naon tah kudu seim bang lamun roja teuing kena naon kamari pupatetenya kena uban naon loba ngala lamun ah mumul we usaha teh da geus naon bae lah teu usaha ge ceuk kalo ge asa urang roja we nya bakal datang rezeki teh ieu euy kade kudu aya usaha haup teuing gade nya kena naon moal aya gairah naon jadi imbang ngeun keur nu teu damang nu geus ripuh mah kedah ageungna teh diageungan roca. Nah, tah ieu teh ngadoa teh karena resep tina rahmat Allah jeung sieun naon? Nah, tina adab Allah wa kanu lana khosiin kabuktian eta nu kabeh teh lana ka kami khosiina eta sadayana ge merasakan rendah diri. Rendah hati gitu nya. Lain dirinya tawadho teh ya rendah ha teu rasa naon teu rasa urang ibadah nah di hadapan Allah mah mata kedah merasakan rendah hati hina nya da teu bisa naon-naon urang mah nya hirup ge dihirupkeun maot ge di maot geun tuang dibere naon ku Allah teh dituang biasaan tuang anda mah eta mah syariatnya urang teh keun dari syariat mah da hakikatna mah sa Allah nya kitu lah mun teu ieu punya nya lah tos we lah cukup we bi aya nu rek naroskeun oh sonten teuing nya bu tos lah sodaqallah adi hapunten bu lah biaya kalepatan urang tutup ku awasan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.